Lain euy. Kumaha? Urang teh teu karasa ayeuna teh geus rek lebaran haji deui wae nya. Ya. Heuh, ngan urang nu jadi pikiran teh can boga sarung euy keur salat lebaran haji ieu teh. Nya ieu teh heuh pada kasarnya heuh urang ingat hate ieu boga da kanya aya mah baturan sok pake sing mangfaat. Tah iya jajakaloh euy. Tah ieu boga babaturan anu pager mah. Si Ai sing kira ada atuh sia teh mere sarung nu logor ka aing mah. Ih, di mana-mana ge sarung mah logor nu cu. Lain lain eh urang mah da hayang teh nu pas atuh katingali mah maneh logor ieu katingali mah Ieu teh tinggal dikitukeun. Pas ieu teh da ieu atuh logor meureun. Hah, duh, da urang mah hayang nu pas meureun katingali kumaha. Aduh. Aduh, ah ieu. Wah, teh niat bener. Aduh, serba salahnya kumaha ya aduh. Ngepek lah, eta mah kumaha dinya we lah, urang mah geus nya ah dinya teh lah. Aing maneh mah nya nya aing mere barang anu logor kieu mah da ku urang teh kudu kapake atuh da. Eh, da aing logor kieu keur naon da moal manfaat urang ge atuh. Logor kieu. Sing kira adeuh aing mere teh atuh anu logor kieu sarung teh da batur ge mending ningali.